أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Allahu alam bi muradih wa dzar la ninggal sirah Muhammad utruk tegese ninggal sirah Muhammad alladzina takhadhu ingong akekang panana de akan ya alladzina kabedinahum ing agamani alladzina alladzi kulipu kang den perdia alladzina kabehu ing ladzila iban ing memengan walahu anulan anggur-angguran bistihzaihim galawan ngaguguyon genale alladzina bihi galawan di wa gharat lan nipuhum ing alladzina opal hayatu dunya kauripan dunya fala tata'aradhum maka aja mingusira maka aja tata'arad mintakan siralahum gadu alladzina wa hadha lan utawi ikilaiki ayat wa dhari alladzina takhadhu iku qoblal amri bil kita li tetap ing dalam sadurunge perintah kalawan perang. Wa dzakir lan ngelingan sira Muhammad istigasa mituturan sira Muhammad bihim kalbihi kalawan Al-Qur'an bil Qur'an istigasa kalawan Al-Qur'an la saing manusia li alla tubsal nafsu darapun yang da onanana den pasrahkeun opo nafsun awak-awak gantus lamat tegasa den pasrahkeun ya nafsun ilal hilaki maring neraka torusak bibaka sabat kalawan barang kang usaya nafsu namila tegese ngamal ya nafsu laisa la kang orana naiku tetep gada nafsu min dunillahi saking salian Allah geri tegese salian Allah waliun sabagang upaya nasirun tegese kang nulungi wala syafiun dan orana sabagang nulungi biam naungkang nyegaya syafian la saking nafsu nalazaba ing siksa. Wa inda dilan lamun nebusi rakul adlin kalawan saban-saban tebusan tapi tegese nebus wa inda dil kitu lan lamun nebus ya nafsun kula adin kalawan saban-saban tebusan tapi tegese nebus ya nafsin kula fidain tege kalawan saban-saban tebusan la yukhad maka wakal ora den terima minha peminam minha saking nafsun apa matub dabihi barangkang den gawe tebus ya atau matab di apa barangkang nebus ya nafsin bi kalawan ma ulaika utai mangkono mangkono al-mutakiduna iku alladzina wong akeh kang den pasrakan ya alladzina kabe bima kasabu kalawan barangkang ngausai ya alladzina kabe lahum ikut tetap gadwa alladzina syarabun utai umbian min hamimin saking banyukang panas ma'in balagon nihayatul hararah gese banyukang tumeka ya ma'in kalawan ketobing panas wa adzabun alim lan siksa kang larang mulim untuk semulim untuk sekang alarakan bimakanu kalawan barangkang anaya alladzina kabe yakpurunaiku pada kalupur ya alladzina kabe bikuprihim kalawan kupure alladzina bikuprihim kalawan sebab kufure alladzina
geman nuluykeun ayat kamari maksudna Kangjeng memeh diinstruksikeun perang. Na ye aya instruksi ti Gusti Allah dalam rangka dakwahna cek Gusti Allah Muhammad lah eta jelema-jelema nu diajakan ku aranjeun hajunya nang ngalelewe kana ajakan anjeun yana kana agama ngalelewe ngeureuy-ureuy nyana teh ngahina-hina nyana eta-eta baliuran bae tinggalkeun heula untuk sementara. Ji, kedua jelema anu katipu ku kahirupan dunia sehingga nyana tebenta mata hatena teu neuleuh kana agama nu lurus ta eta ge balieuran heulanan ke geus rada tiis sugan asup wa zakir bihi antubsala nafsum bima kasabat laisa laha min dunillahi waliyyu wala syafi'a. Tugas anjeun mah mat cek Gusti Allah. Ngararapih jeung ngabeberes makhluk. Supaya nyaweun ka pangeran nu asli nu ngadamel langit bumi katut eusina. Jeung supaya nyana ngalaksanakeun instruksi-instruksi perintah-perintah Allah. Coba lalaunan macak Gusti Allah balieuran heula tinggalkeun ke datangan deui ulah datang ka nyana terjerumus ka neraka ku sebab nyana can nyahueun ka pangeran nu asli. Tugas anjeun teh dakwah supaya nganyahokeun manusia nyaho kana bener. Lain haju ditinggalkan, geus lah aing mah moal hayang deui kasih aja siapa diri. Naon kitu ngaran diajakan ge? Kitu-kitu keneh bae. Geus aing badak indit teu meunang kitu ta Nabi mah. Teu meunang geus kitu kudu tenang. Arahan kumaha carana? Lamun urang ngampakan kayu bongkolna, kayu ambon, uratna sing paringkel. Eta here hese jasa kudu ku ahlina. Lamun nu lain ahlina kampak beak 12 can ku kumaha? Jangan kuku bayas tapi lawan ku ahli nama di deleguhnya. Oh kadie uratna trek lalaunan. Kek kadie deh trek lalaunan. Kek kadie trek lalaunan. Ternyata kekarek sekaligus. Kurang nuneleken aja ngenahin. Nuneleken aja ngenahin asadek bisa. Begitu orang ngampak. Wah tuh kelek sengleh. Ku ahli nama babar. Ima hese jasa ye kunyana ge geus dikitukeun hese geus dikitukeun hese ditangtungkeun kunya di beji. Moal nyahoan ka beji kurang mah lain kampung beji mah. Beji kunyana. Trek. Wah, langsung dikampak. Engke beulah sorangan. Ngabeji ge aya henteu nyaho uratna mah tetep bae hese bae. Ngabagal bae ngabagal. Tapi lamun nyaho uratna mah tek ngeunah. Awewe ge awewe eta sarua jeung bongkol ambon. Hese tete awewe teh. Beuki berat meuli mah, beuli berat awewe mah. Wa buagal weh, sae jasa. Tah, ieu teh kudu dibeji. Ku kampak geus teu bisa, geus teu ngamuk. Eta nu mata kaju pepegatan ancur-ancuran padahal mah anak geus lima. Tapi tetep aja teu bisa dilanjutkeun deui. Naon eta? Lantaran ieu ngabagel. Wese, lain hese deh. Wese jasa. Hese. Pang aya awewe mah hayang na kieu. Babari sabar awewe mah hayang na. Ka. Deuk ka kotanya. Mana tuh duitna? Sabar butuhna? Butuhna aya bener mang 2 juta mah. 3 juta. Wow, abang sayang. Kos kitu eta. Awe mah hayang kos kitu. Geus dia momoy. Balik dia nanti kota. Aya balanjana, aya. Kira ada ka kota deui. Bisa di ka kota deui disadiakeun dia 5 juta. Bah, teu jarang geus kikiran bae. Eta awe teh kos kitu. Lamun dikurangan teh kurang. Sabaraha butuhna? 2 juta. Jejae ge 500. Asana saminggu mau nyambel-nyambel. Kapangi mah kapangi.
sakumaha jeung musuh. Lah eta beji takos kitu beji. Eta kos kitu beji masyaallah. Hese. Hartina kudunya ho urang. Urang lamun keur boga bere ngan tetep dina sehatan, ye duit macekel-macekel bae. Lah itu butuh mah ulah ulah dipake cekuran teh. Cukup tah nasehat. Jadi ketika nyanamen tadi urang teu boga, iya tu aya boga mah insyaallah ye ieu keur usaha, ye macekel bae sakitu encan aya. Ke dua poe teu lupa di masalah boga. Eta ngaranna nyaho urang. Nah, uratnya lagi atuh geus pahamunnya lagi. Lamun jauh oh, duit cek urang teh aya 500. Sah, ieu neklos bawa. Henteu geus sabodo lah. Atuh ujianna di beji ge hese teh. Jadi eta urat da masyaallah kudu leuleuy jeung awe sakumaha nampak ndog beubeureum. Goyagan peupeus. Goyagan peupeus acak-acakan. Iya eta masyaallah. Nah dakwah ge kos kitu. Bayangkeun coba Kang jeung Nabi Nuh alaihi salam umurna 900 tahun nyana dakwah datang ka 400 tahun kakarak diangkat jadi rasul. 400 tahun diangkat jadi rasul nyana dakwah bae terus datang ka umur 900 tahun tinggal 50 tahun deh nu milungan 50. Coba cek Kanjeng Nabi Nuh, eta lamun lain rasul geus ditinggalkeun ka mana meureun. Ditinggal mah Kanjeng Nabi Yunus, Kanjeng Nabi Yunus dakwah takarak ninggalkeun doang ge, eta disiksa ku Gusti Allah. Bentuk siksaanana diasupkeun ka jero lau. Antara jana ninggalkeun kaom, cek Gusti Allah, kulawan haju ninggalkeun tugas maneh mah dakwah, daekeun jeung teu daekeun lain urusan maneh, Yunus. Urusan aing cek Gusti Allah, siapa dakwah mah dakwah bae. Tah eta teh rasul-rasul nu baheula teh kurang teh kudu dijadikeun contoh, dijadikeun itibar terutama urang ku ari sebagai umat Kanjeung Nabi. Urang Kanjeung Nabi na dakwahna aya metode-metode khusus atuh kurang tinggal nuturkeun bae, urang turutan Kanjeung Nabi urang Kanjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan konsepna tibah heula di zaman Kanjeung Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, datang ka Kanjeung Nabi Isa, datang ka Kanjeung Nabi urang, wabeh dakwah teh kudu ngaleupaskeun dunia. Lain haju nyeun proposal. Dah, teu ieu mah geus, ieu mah dakwahna lamun nyeun proposal, ieu mah dibarengan ku syaitonir rajim. Eueuh, tiba heula deuleuh Quran, isohkeun berbagai nabi. Eueuh nu acak-acakan dakwah lamun geus sayang dunia geus moal luhur agama moal luhur seutik-eutik acan moal bae eueuh ti dituna dakwah nabi mana dakwah nu titah neangan dunia eueuh lepaskeun tina dunia beuh urang lamun ngadengekeun lamun urang kaya dihareup bakal aya sejarah Kanjeung Nabi Ayub ngan jauh keneh kana bakal dihareupan mah urang Kanjeung Nabi Ibrahim. Kanjeung Nabi Ayub mah jauh keneh, asana bangsa aki-aki maka buru paeh ti heula. Rame jasa mangkana. Ya Allah, Kanjeung Nabi, ye sakadeung deui mah Kanjeung Nabi Ibrahim. Kanjeung Nabi Ayub emang kumaha coba dakwahna? Begitu dakwah, terus nyana ngajakan, nyana ibadah, nyana ngadua. Digoda ku setan, terus bae nyana mah salat. Lah, cak setan teh atama ibadah jeung dakwah nage. Sakitu khusus lagi, nyala mah yang dunia, tamah, kos kitu, ya Ayub mah, jujung kelan sholat, dakwah kau nggak lembur, tamah dek kumpul dunia, dibuktikan ku Gusti Allah, dunianya nah dibelum kabeh ku Gusti Allah, itu boga sasiki-siki aja, tetap Kanjeung Nabi Ayub, dakwah, Kanjeung Nabi Ayub, sholat, goda deui ku setan, tetap dakwah, geus teu boga nanaon Kanjeung Nabi Ayub, geus eueuh sasiki-siki acan, dakwah, lah. Cak setan tamah dakwahna ge tamah hayang supaya anakna jeung keluargana rarapi bareres tamah sararehat tamah tetep bae nyana mah hayang keluarga dipaehan anakna ku Gusti Allah beak kabeh dihareupeun nyana kumaha tah harta geus eueuh anak geus eueuh pamajikan masih keneh aya opat dakwah terus Kanjeung Nabi Ayub teh dakwah salat ka kampung eueuh anu nuturkeun masyarakat lah
cak setan tamanya mah dakwah ge hayang pamajikanana supaya raresepeun jeung dirina supaya sehat abeh kabantu-bantu dibere panyakit ku Gusti Allah atuh buruk abeh sakujur awak beum harta geus eueuhna naon teu boga setik-etik acan anak geus dibeakeun ku Gusti Allah awak lah geus dibeakeun ku Gusti Allah tapi tetep kanjeng Nabi Ayub ngajakan bae dakwah terus satungtung masih kada bisa leupang kanjeng Nabi Ayub dakwah terus bae salat terus bae kabelah dia nangis teu daya teu upaya karek pamajikanna ninggalkeun tinggal hiji deui Siti Rohmah tah dibawa ka sisi gunung ka guha di amparan kudang daunan cagang yang Nabi Ayub ulah di amparan kudang daunan masih kana dunia tamah kos kitu mah ulah Nabi Ayub geusik nu aya bae geusik nu aya beres ge bae Siti Rohmahna bulak-balik geus Siti Rohmah teh geus kacapean ngadoa ka Gusti Allah noel ka kanjeng Nabi Ayub ka bu harta geus dibeakeun ku Gusti Allah anak geus dibeakeun pamajikan geus baralik tinggal kula doang awak geus eleuh tulang geus kadeuleuh atuh jaka ka ma Rasul jeung Nabi ngadoa bae atuh ka Gusti Allah supaya cager-cager awak kumaha eta kanjeng Nabi Ayub endit Siti Rohmah ini itulah di aik masih kene siap kos gitu hayang naon gitu boga awak bagus berarti teman lain dek dakwah kos gitu mah ini itulah kadia deh pokoknya tinggalkan aik Masya Allah sahanu kuat coba kos gitu sahanu kuat tah eta kos gitu kajir Nabi Ayub teh aik mah hiji be Allah jangan terjaritakan coba siapkan proposal Gusti Allah lagu hina di akhiratna kiai anu make proposal hina kajeng kuku mah ge nyempilkeun di jero dakwah teh jang kahirupanana heuh nanaona pasrahkeun ka Gusti Allah kangjeng Nabi apah kacaritakeun boga pabrik henteu kangjeng Nabi apah kacaritakeun boga kebon henteu susah kangjeng Nabi hiji mangsa kangjeng Nabi kaluar ternyata Sayyidina Abu Bakar aya di luar geur papanasan torojol di Abi Hurairah nyekelan beuteung cek Abi Hurairah teh ieu kula mah lapar jasa sabaraha poe mah kula mah geus 2 poe kula geus 1 poe cenah sampai sapenting teu dahar kula geus 2 poe cek Sayyidina Abu Bakar teu dahar torojol cak kangjeung Nabi aya naon maneh ieu Abu Hurairah 1 poe geus teu dahar sampai sapenting aya ente Abu Bakar geus 2 poe 2 penting kula geus 3 poe Masyaallah, dongeng teh dongeng kos kitu. Hayu urang siap bae dakwah perang pangharepna, pedang pangseukeutna. Wah, gimbir atuh hujianna musuh. Ku ari mah kiai teh dongengna lain kos kitu lain. Lain. Ente ngajukeun nya. Geus turun jang. Kitu kan buat kan. Geus turun jang. Wah, turun geus uti. Anu motong sial jasa. Tapi kuari keur nyeun deui. Ai kamari naon? Kamari mah fotona foto pondok. Kuari majelis. Eta keneh kan heuh ulah geus we hiji-hiji engke musala batur los. Dongeng teh kos kari itu. Nyaho aing ka beungeut-beungeut nu kari itu nyaho jasa. Di Belaraja loba, di Cisoka loba, di Sepatan luang geus jabrang geus pokona wah di Cikupa loba, nu eueuh teh di Pasar Kemis. Henteu eta mah di Pasar Kemis beneran teu tinggaleun. Dek maju kumaha agama puguh kiaina ge ieu di jerona teh sambil menyelam minum air beres teh mah dakwah kos kitu mah moal kana sileh omongkeun kiai nu karitu suuzona gede jasa kiai partai kiai anu selalu memohon ka pemerintah suuzon gede jasa coba ge deuleukeun cak lain cak kula cek Imam Ghazali deuleuh ge di Ihya eta teh bakal suuzon gede jasa ka kiai-kiai anu kos kitu teh ekstrim nyana teh ka kiai kos kitu teh pesimis nyana teh hateuleutik mah mengakui ngan nyana embung ka tembong gorengna ngamongkeun kiai anu apik bakal lain cak ulah kula mah nyampaikeun doang teu percaya deuleuy ya buku hese cara macana mebes ya langsung ngomong-ngomong
iya tuh bacaan iya na sepotong-sepotong nu ngeunaheunana doang. Dah, ya tapi tak kau sekali tanya. Mamat cek Gusti Allah baliran. Tinggalkan dulu ke situasi najeng kondisi. Nah, ulah ditinggalkan justru maneh diutusku ka ulah teh cek Gusti Allah jangan beberes. Mentak eta teh nabi teh ngangon makhluk, wali teh ngangon, kiai teh ngangon. Tayeuh ngangon-ngangon bebek. Besi aya anu endek ka dieu ka sawah batu. Besi aya nu kebelah dia kakek cek bebek tadi giring-giring pangitik dage kudu dua bebekna lempeng nyanana ngaboros teu bareres geus aduh tinggal bebek bae nyileuh goy ai aing di dihus-hus ai sia mapal cak bebek geus ai geudeuk mapal bae mapal berjamaah teu bareres masyaallah kiai dage mapal atuh deuk kumaha deuk kumaha ngaping makhlukna pan ieu teh makhluk jang ulah sok ngeridit buku nyanana kredit deuk kumaha coba sing hade nya ulah sok kegemes teuing yeuh karena duit-duit teh ulah nyanana nyieun proposal deuk ngaping kumaha ka makhluk jabobolokot nyanana. Mal bisa tong pangitik tinggal pangitik. Engke na diomek ku bebek mana pangitik? Mana pangitik? Mana? Ayo aing pangitik ya. Mal beres lantaran nyanana bobolokot. Duh, da mah sarua jeung nitahan tahajud nyanana kerek bae. Diintip ku jelema sian nitahan tahajud bae diintip bae. Teh hudang bae. Heh, sia. Ka aing sian nitah tahajud. Kayak gitu. Sia mah kerek bae. Jatuh aing menitah-nitah. Itu benar mah benar kan mal beres. Mal beres kajeng ku kumaha. Coba kos kolot enggak ulah-ulah nonton TV. Ya siap nonton TV bae ka anakna. Kukunya nana keur nonton TV kieu. Nonton TV bae bawa na. Sak anakna aing teh nyana ieu nu puyeng. Je abah tak kula ieu. Sia kunaon? Dia pan ka kula ti tahu lah nonton TV aya abah keur naon? Aing mah kolot. Mal beres. Wal beres. Jeker ieu mah ketika jadi kiai teh paapik-apik, pasono-sono, parapih-rapi. Silih doakeun, lain silih dedeskeun, lain silih omongkeun baheula mah sebab naon? Dibengket ku agama Islam ngaranana, di jero Islam dibengket ku tujuan. Tujuanna hiji ngagungkeun Gusti Allah. Silakeun deuk di mana bae di pemerintah tah, di organisasi tah, di partai tah, di tani tah, di dagang teh hiji tujuanna. Dibengket ku agama, dibengket ku tujuan. Allah moal aya nanaon. Asas geus kaluar tina bengketan eta bae moal beres. Agama tinggal agama mengket tapi tujuanna geus lain. Sieu mah tujuanna hayang kedudukan, sieu mah tujuanna hayang dunia. Agama mah agama bae ngan bengketan kaduana nu hese. Mantak hese eta tah. Nah, Muhammad wa zakir bihi. Elingan ku anjeun ku Al-Qur'an pituturan supaya li alla tubsala nafsum bima kasabat supaya ulah terjerumus ka neraka ku sebab pagawean-pagawean manehanna laisa lahal min dunillahi waliyyu wala syafi di mana geus terjerumus ka neraka lantaran didakwahan supaya percaya pangeran teh Allah endahan ka patung. Didakwahan supaya terus ngalaksanakeun perintah Allah endahan maksiat. Akibatna engke manehanna terjerumus ka neraka, di neraka laisa min dunillahi waliyyu wala syafi. Eueuh nu bakal ngurusan, nulungan, eueuh nu bakal nyapaatan, nu bakal ngaropea. Moal aya narakana naraka nu Allah jang nyadiakeun jelema anu maksiat ka Gusti Allah, nu musyrik ka Gusti Allah, saha nu deuk nulungan jeung saha nu deuk ngaropea. Moal aya ulah datang ka kos kitu cak Gusti Allah bere pepeling make Al-Qur'anul Karim ulah datang ka terjelumus ting jarungkel ka neraka. Tah kaya kiai ngadakwahan manusia teh aingnyanana pi neraka. Nggak kumaha tuh coba ngomong lagi mau bisa ngomong cau tau teu jelas cak masyarakat cau teu jelas
tah mantak ngelempengkeun ka Gusti Allah, dilempengkeun ku parentah-parentah jeung laranganana, didirina bobolokot ku panyakit-panyakit moal tegas agag-agagan ngomong teh sebab ngarasakeun dirina aduh isin ka sorangan. Tuh tapi lamun lempengnyana pangeran hiji Allah parentahanana salat puasa zakat haji laranganana ulah kredit ulah proposal ulah koskar itu bangsa haram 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 nyana tegas daekeun jeung daekeun nurut jeung teu nurut lain urusan kiai urusan Gusti Allah ngan jelas kadengena ngeunaan cara para wali-wali Allah subhanahu wa taala mata kudu zahiron wa batin tah Muhammad pepeling pelingan elingan pituturan ku Al-Qur'an Karim ulah datang ka gajebur ku pagaweanna nyana ku gara-gara teu percaya ka aing cek Gusti Allah. Kita percaya ka aing-aing sebagai pangeran endahan ka batu ka patung. Kita nuturkeun parentah-parentah ngalaksanakeun parentahan maksiat, ieu bakal terjerumus luruskeun pituturan supaya ulah kitu. Dibadak geus teu nurut engke ka neraka, eueuh wali, eueuh sapi, eueuh nu bakal ngarope jeung eueuh bakal nulungan engke ka duhung di akhirat. Ketika nyana kokoseran deuk ditebus wa in ta'dil kullu adli andai kata awak-awakan sahabae nu geus gejebur ka neraka deuk nebus ku berbagai tebusan-tebusan kullu adli la yufad minha moal ditarima tebusanana ditebus teh ku dunya katut eusina moal bisa katebus. Eta teh bahasa kos kitu teh teu narima tebusan. Cek Gusti Allah ke jaga di akhirat di mana manehna cilaka ka neraka, aing teu bakal narima tebusan. Sakira-kira ditebus ku dunya jeung eusina ge moal ditarima, moal aya ieu nu nebus teh saha pabrik eueun anu. Moal ditarima tebusanana dina arti aing teu narima kana tebusan. Titik. Neraka neraka bae. Ulah datang ka sing gejebur ka neraka, luruskeun Muhammad zakir bi hok pepelingan jelema teh ku Al-Qur'anul Karim. Nah, ulaikal ladzina ubsilu bima kasabu. Jelema-jelema eta nu teu narurut kana ajakan anjeun Muhammad titah mangeranan ka aing endahan ka batu ka patung. Titah narurut ka parentah aing ngalaksanakeun endahan maksiat mabok digedekeun zina korupsi. Maling jeung sajabana. Dengan kata somprala cek ahli tasawuf nuhankeun harta nuhankeun jabatan nuhankeun makhluk eta teh bahasa ahli tasawuf di mana-mana jelema karesepna lain ka Gusti Allah berarti ngabogaan pangeran nu kumanehna diresepan cek ahli tasawuf aya jelema resep jasa kana harta datang ka teh salat-salat acan dibahasakeuna mangeranan harta. Aya jelema resep jasa kana jabatan wani meuli sababaraha miliar oge okay. Nu penting aing diuk dukung ku sia berarti nyana mangeranana kana jabatan tah lamun aya jelema resep jasa ka makhluk ka jelema dibelaan ka jeung ku kumaha ge ngaranna nyana teh mencintai makhluk mangeranan ka makhluk aya karesep salian Allah ngaranna pangeran cek ahli tasawuf. Geus guari dibahasakeun menuhankan dunia, menuhankan tahta, menuhankan jabatan, menuhankan makhluk. Tah eta teh bakal kena akibatna di akhirat neraka. Jelema-jelema nu teu nurut ka ajakan anjeun Muhammad, teu nurut ka parentah aing. Ulaikal ladzina ubsilu bima kasabu. Jelema-jelema eta lanu bakal digejeburkeun ka neraka ku sebab pagaweannyana. Di neraka ke bakal kumaha? Lahum syarabum min hamim. Panas neraka teh dahaga ke bakal dibere cai jang nginum. Padahal manyana ge keur gugujubaran ku kucuprakan kekerbekan dina cai. Caina kumaha eta teh tiis tanya teh atawa panas teh sakumaha? Lahum syarabum min hamim. Bakal dibere inuman tina cai anu panas-panasna geus teu kacaritakeun sakumaha panasna sebab eta panasna teh kadeuleusan sanajan di wadah bubuncalan luar biasa ngagolak cek urang
ke bakal dibere dipaksa titah nginum cai nu meunang ngagolak ngagolakeun di neraka inum ku sia ajur sainting sainting. Kitulah para kafirin, kitulah para musyrikin, kitulah para munafikin bakalna ngagejebur ka neraka nu narakana ngagolakna luar biasa titah nginum cai meunang ngagolakeun lagi ribuan tahun. Pokona mah geus bae acak-acakan usus-usus di jero teh boro-boro nu panas tengah puncal di neraka model kos kitu. Cacak-cacak panas nu aya di urang geh mun diasupkeun langsung atuh acak-acakan komo ieu di neraka. Neyelah wa azabul alim, siksa anu pohara jasa. Kunaon eta? Bima kanu yakfurun. Teuyeulah ku sebab manehanana kalalupur waktu di dunia. Nah, kakupuran-kakupuran di dunia engke bakal diasupkeun ka neraka. Naraka teh jang jelema-jelema anu kalapir. Naraka teh jang jelema-jelema anu musyrik. Naraka teh jang jelema-jelema anu munafik. Naraka teh jang jelema-jelema anu maksiat. Ari kitu mah di dunia lah teu pernah maksiat aya ridho Allah. Naraka teh eueuh seuneuh. Eueuh seuneuh sakumaha nu kamari caritakeun Ki Bahlul. Teteh Ki Bahlul teh kuburanana di Bagdad. Ketika kula berangkat ka Bagdad, aya kuburan di dinya Bahlul. Tatadina masuk leuleuh di kitab bae Ki Bahlul horenganan aya kuburanana jaieu Bahlul teh. Bahlul teh sakurun jeung kitu Ki Abu Nawas. Sakurun jeung Ki Abu Nawas teh zaman Raja Harun Ar-Rasyid. Ditanya, jar geus teh kapanggih Ki Bahlul, Bahlul. Asal aya geus saminggu teh kapanggih jeung nyentas di mana? Tas di neraka. Tas ulin ka neraka. Hah, sia ngomong jak raja. Tas di mana? Tas ulin di neraka. Dek naon tuh? Jangan sini suka naya besetik, jangan naon, ya jangan ngarokok ngarokok. Si Bahlul, Bahlul, cakraja teh. Pohara teh si budak Bahlul. Jadi Ki Bahlul teh seorang wali, seorang ulama, sarua jeung Abu Nawas, ulama, wali. Cuman manehanana embung katangen, embung kanyahoan kawalian jeung ka ulamaanana. Sebab Raja Harun Ar-Rasyid memeh nyana jadi wali, yakne keur raja nyana teh diktator. Kumaha aing bae cek Raja Harun Ar-Rasyid? Mantak embu teu make Al-Qur'an sepenuhna. Mantak Ki Bahlul ya. Wali, ulama, cuman nyana teh wawalah wah weuleuh weuleuh disebut Bahlul. Bahlul sia. Jadi nyana mah embung kanyahoan kiai, embung kanyahoan kiai. Kuari mah nu lain kiai hayang kanyahoan kiai. Artis kikiayanan, coba ya. Musisi kikiayanan, coba nih kumahat. Pelawak hayang di kiai kiai. Nu kiai asli mah embung murigak bulu disebut kiai teh, sebab kiai teh kiai yahi nusok ya Allah ya ilahi ya Allah ya ilahi. Ima lain mah ya kredit, ya proposal, ya kredit, ya proposal. Wal beres kikus gitu bata mah. Ta nu kiai asli embung di kiai-kiai, nu lain kiai hayang di kiai-kiai. Tah ieu mah dokter Andes da doang teu disebut marah. Ense kurang tuh. Napa? DRS mahal itu. Oh iya, maaf ya. Geus, dokter Andes Kiai Haji Arif yang saya hormat. Ujungnya S1. Apa itu Elsa? Hita kecap benteng. Siungin teh. Aduh, masya Allah, masya Allah. Ya Allah, Bahlul. Kumaha sih tas di mana? Tas di neraka. Nu bener. Tas naon tuh? Nengen sini. Manji. Oh. Kumaha sih tas barang kieu? Kula barang datang ka penjaga neraka aya malaikat didinya. Kula menta, malaikat? Kula. Ieu neraka? Mohon. Bisa kula leuleuh coba pangbukakeun? Aya kitu rek naon? Coba rek nyangan seuneu saeutik we. Yang naon cek malaikat? Lah aya perlu. Cek malaikat teh atuh moal aya ente sangaran. Ana Bahlul. Lul cek malaikat, tanda-tanda seuneu ente mah. Ente coba hayang leuleuh.
dibukakeun ku malaikat zamania teh pek tah silakan ieu neraka asup kana neraka ya pan cenah cak Muhammad cak anjing nabi neraka teh seuleuh ja ieu satungtung deuleuh eueuh seuneu naon eueuh naon ka kidul eueuh seuneu ka kaler eueuh seuneu ka wetan eueuh seuneu ka kulon bohong berarti eueuh seuneuh pan cenah neraka teh seuneuh kana eueuh kaluar deui nya malaikat kok enggak ada api. Kemana ini apinya? Katanya neraka itu api kok gak ada. Kemana itu nerakanya? Oh Bahlul, neraka itu tidak ada api, cuman tempat api. Tempat api? Iya. Apinya di mana? Apinya mah nanti orang Cikupa yang main gapleh, nah dia bawa balak genep nanti ke sini. Itu bawa api sendiri dia. Oh begitu? Iya. Yang orang sonono, orang Pasir Gadung yang suka main ayam di kawasan, nah itu dia mati gak tobat, nah itulah ngaduin ayamnya dibawa ke neraka, dia bawa sendiri. Yang mabok, nah itu nanti bawa api kesini. Yang zina, bawa api nanti dia kesini. Yang korupsi, bawa api dia kesini. Tah, etak horenganan seuneuma bawa urang ti dia dibawa ka ditu. Cak malaikat atuh aing ngarakan mah nu mantak pantes dina Al-Qur'an fattaqun nar allati waquduhan nas wal hijar sing sieun maneh ka neraka nu panghurungna teh manusia ieulah manusia-manusia nu kadaritukna pinuh ku dosa asupkeun ka neraka nu mantak sanajan ngarendeng da duaan nu ieu mah ngan mabok doang nu ieu mah nya mabok na zina nya maling ngarendeng duaan atuh beda seuneu panasna. Sieu mah pohara jasa atuh sieu mah bawana sakitu-sakitu bae. Tuh kos kitu cak Ki Bahlul teh jauh sono horeng di neraka mah. Entah ke Kangjeng Nabi operasi ka neraka, sahabat operasi, ulama-ulama operasional terus ka neraka. Teu panas sebab teu mawa seuneu ti dieuna ka ditu. Bawa urang seuneuna. Geus mun hayang panas ge di neraka, bawa saloba-lobana. Kitu bae ulah hese-hese. Sana jangan ngerendeng diri itu tak. Nu iya mah teboga, teboga sepiseneun. Nu iya mah pinuh. Atuh engke, nu iya mah sana jangan ngerendeng. Nu iya mah parah. Nu iya mah aman-aman bae. Tah, nu mantek dipersilahkan ke dia. Tak itu Tuan Raja jawa. So, nu orang di neraka jahanam. Raja Harun Ar-Rasyid, gila. Nu bener sih, lol. Bener sih, nah. Eh, kira-kira aing mau sana tuh. Ya, asan nama pinuh lu, Raja. Waduh, sia Bahlul kos pisaan bae karasa ku aing geus kira. Sing terek-terek awak aing. Nggih. Engke bakalna kumaha teu kumaha tama terserah Tuan Raja kira-kira bakal hayang kabeuleumna rada rosa teruskeun. Kira-kira hayang aman di dituna teu tama eureun jadi rajana. Eta mah terserah Tuan Raja ngan kula geus ngalalakon kana rata kos kitu. Aduh, cek Bahlul cek Tuan Raja teh. Yang dikering betulnya jadi raja ya terserah Tuan Raja tambah kahiji eta geus bere encan masih kene kieu kene bae Raja Harun Ar-Rasyid mikiran bae nyana tuh ngeunaheun nya lamun jadi wali ngeunaheun jadi ulama mah di akhirat mah sana araraman dina neraka nyana guling gasahan tah bareng tas ngobrol jeung Ki Bahlul teh ulak balik, ya. Tu bisa he, hudang, yana solat, kayak ngedeng deui, nikmat, meureun mun jadi wali mangke di akhirat, tu mama waseneu, caku bahanu ditakeun ku Si Bahlul, kieu, sapoe, dua poe, saminggu, yana, keur tenang-tenang kieu, bae nyana tadi luhur singgasana raja kerajaan, aya di luhur keur macul, joke. Tuan Raja teh sah eta kula sahsia Abu Nawas keluar aja eta udah lawan nanti teh bacul di dinya deuk melak cau mah melak cau di luhur cek jadi teh geus pokona mah sugan jadi be cek kana mah melak cau di luhur atuh jamal jadi ka jeung kumaha ge kuduna ge ditaneuh melak cau mah kula di luhur sungsunan aing. Ayam melak cau di luhur sungsunan mual jadi sia. Sarua yang jadi wali di luhur kasur mual jadi tabe.
aja hawa. Aduh kada sehatan kada dua kali Raja Harun aran sial-sial teuing gitu. Je. Bener oge tak bunawas. Kok nyahoeun aing hayang jadi wali. Gas atau turun sia? Enggeus, saya geus ka harti mah gua lagi deuk turun. Tadi tuh mampir heula teu. Aram gua mah kudu ka istana meung ka mah tempat Ki Golkar tempat di dieu mah. Ini bunawas ka ieu. Tiga raja bae. Dua penasehat hiji Bahlul, dua bunawas. Ceknya nih janu aredan kabe tau. Panggil Bahlul tidak kadi Bahlul coba tudah ikut. Kurang saja tidak ikut anak. Wallahu alam cek penganu diutus. Coba tidak kadi Bahlul tapi Bahlul tidak kadi jangan Abu Nawas. Aing hayang hayang nanya anu sebenarnya coba kumaya aing ngeri hati aing. Hiji bakal mamawasan ya aing. Cak si Bahlul tama. Kadua melak cau di luhur sungsuna moal jadi hayang jadi wali di luhur kasur moal jadi cekir. Coba ini ngobrol terus sebenarnya coba tak ada. Dikatakan itu Kiai Bahlul ulah kiai yang melain kiai Noedan yang mah Noedan Bahlul tak itu siapa. Kita kali itu kutuan raja. Dekraun. Cada rek nanya. Lamun dek nanya lain aing nu tita kadi itu raja nu kadieu. Eh, maknya ayah gentong nyamperkan gayung, gayung lu kudu nyamperkan gentong. Wih, ku edan jadi gak tuh, ayah mau ngomong ku edan jangan. Sampaikan tino edan kan itu. Datang ke Abu Nawas, Tuan Abu Nawas, ulah pakai Tuan. Kiai Abu Nawas, lain kiai ya ini mah. Satu, nu gelok. Saru aja nu tadi, itu edan dia gelok. Iya mas, dengan hormat tuh Tuan Raja titah kadi tuh cen. Ayah naon? Cenanya nanti setiap bisa hees rek nanya masalah. Bejakan ke Tuan Raja, mual ayah wali, mual ayah kiai, nudaikan mapa tahan di istana. Eta mah pinuh ku paharaman. Lamun ndek datang ka dieu, eueuh ti ditu na gentong nyamperkeun gayung. Cih, sarua jeung tadi tuh mah cenah. Bebeja ka Tuan Raja sakumaha tadi laporanana. Siapa tetang? Apa ku aing cenah dibui? Baik itu. Coba, bui eta, Abu Nawas, bui. Beres ta budak. Dibui Abu Nawas, jasukeun, dilayat ku raja. Abu Nawas, pulang. Ieu ta. Gara-gara sogol sia ku aing dibui. Jangeunahanan dibuian, cak ngana. Nikmat dahin libuyan makulah teh aku kudu usaha barang di dieu mah jadi bere dahar nikmat jasa. Urang mah menta rada kebelan bae dibuyina cak kana teh. Sial-sial teh cak Tuan Raja. Sugan teh menyeri dibuy horeng ngeunaheun. Aye mah nek kieu bae nu mentak dibuy ge lain sabuy-buyna. Aing mah nek nanya bae emang kumaha itu syaratna jadi wali. Syarat jadi wali mah heueunna naon? Hiji gula sok hees di luhur kasur. Nomor kedua ulah sok hayang di raja-raja. Nomor katilu ulah sok make kendaraan bagus. Nomor kaopat ulah sok hayang boga nanaon. Sakitu doang syaratna ulah naon. Aduh nanaon berat. Kos kitu syarat jadi wali mah. Nu bener bae nu bener simpulna kumaha? Oh, kakak rek ngaluarkeun dalil. Abu Nawas di jero penjara teh. Ngaluarkeun dalil nafsu. Begitu la tujalisin nafsa cek Abu Nawas. Ulah sok rerejeungan jeung nafsu. Lantaran nafsu teh adalah ada musuh kendaraan setan. Lamun anjeun ieu digiring-giringna ku nafsu jeung setan datang ka paeh moal jadi wali. Sebab wali mah teboga rasa diri mulia, teboga rasa diri agung, teboga rasa diri ayah. Geus panghina-hina na, pang lemah-lemah na, pang rudin-rudina di dunia. Tak mun geus ngarasa teu berarti boga awak kakarak diangkat jadi wali. Kula neuk guguru atuh ka anjeun. Atuh eueuh masalah deuk guguru mah. Ngan kudu kaluar ti istana. Gek, siap kula deuk kaluar di istana. Ulah siap-siap kudu bebeneran. Bener. Karak.
keluar istana dibikin, kerajaan dibikin, keluar Raja Harun Ar-Rasyid dengan baju hiji, calana hiji, serba hiji, temenang make kendaraan, lempang cumplang campling, guruna Abu Nawas. Kekara dit naon kitu dididik ku Abu Nawas, sanggeus dididik terus. Teu meunang boga rasa agung jeung mulya, satungtung boga rasa agung jeung mulya, eta teh nyaruaan jeung pangeran. Nu agung jeung nu mulya mah pangeran. Urang mah kudu ngahamba nu sabener-benerna jadi hamba, ulah boga rasa nanaon. Kakarak didinya seetik, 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 seetik. Geus teu boga rasa nanaon, kasimpulanna mah selama 5 tahun Raja Harun Ar-Rasyid ngampleung kakarak. Ku jelema kuari mah di kota teh di ome teh nyaeun eta raja huluna di kitu-kitu geusina kadang-kadang ulin jeung budak kakarak didinya manggih ka nikmatan ibadah Raja Harun Ar-Rasyid. Baheula aing di raja-raja di dunia, di akhirat mah bakalna disiksa. Kuari aing dihina-hina di dunia, di akhirat aing bakal jadi raja. Tuh karaknya nak bebeja deui ka Abu Nawas. Geus jauhan Abu Nawas ge. Makom demi makom geus dilaksanakeun. Cak Abu Nawas, wahai Raja Harun Ar-Rasyid, kuari kudu jadi raja deui. Ieu naonan teh raja deui, pimpin umat. Lamun umat teh dipimpin, ieu bahaya. Anjeun mah boga wewenang, anjeun mah boga wilayah, anjeun mah keturunan anak keturunan ti dituna keturunan ti sahabat. Nah, pimpin dititah mimpin deui lantaran kuari mah yeuh geus moal hayang dunia. Tita jadi raja deui, dipaksa kudu raja-raja. Jadi raja deui jadi Harun Ar-Rasyid ngan geus jadi wali. Geus kuari mah rajana geus bener-bener dakwah, ngalempang-lengkem, ngalempang-lempang umat, ngarapi-rapi umat supaya umat ulah sasar diajak ke jalan tauhid, diajak ke Gusti Allah. Baheula mah aing jadi raja hayang untung ti umat, kuari mah supaya umat hayang untung ti aing. Be cek Raja Harun Ar-Rasyid lamun aing lamun sia nyararahon naon nu aya di aing hate aing teh eueuhna naon iwal ti hayang ngalempeng-lempeng sia ngalurus-lurus anjeun pahay para kaum wahai para umat deuk diajak ka Gusti Allah. Geus kuari mah ulah boga pikiranna naon aing mingkin anjeun semata-mata deuk diajak ka Gusti Allah tamun geus kos kitu ulah jadi raja. Mun masih kana jadi raja mbuh ejo kana dunia boro-boro jadi raja nasional jadi lurah bae moal berak moal becus moal bener moal bener SPPT aya 2 geus kumaha tuh ka dituna tuh sertifikat aya 3 atuh diganda-gandakeun di kumaha boro-boro jadi lurah jadi erat ge moal beres moal beres masyaallah tah kos kitu dididik jadi kudu aya pendidik deuk jadi wali teh ya. Atuh boro-boro jadi wali deuk hayang bisa maca kitab ge kudu boga guru, hayang maca Quran ge kudu boga guru, hayang bisa maca ieu bae ge ini Budi, ini Budi, Budi ini eta kudu boga guru. Masya Allah. Tapi aya murid ngaleuwihan ti guru kadang-kadang aya. Hasan Basri boga murid ngaranna Al Habib. Habib Ajam. Dididik ku nyana cumplang campling sarua kabeh ge jadi wali mah kos kitu. Beres kawalianna geus ka nyahoan, kuari muka pondok pesantren biasa. Geus di mana-mana jadi kiai dakwahna lurus. Geus aya dina makom wali mah geus teu hayang kauntungan dunia hiji bae ngalempeng-lempeng ngajak manusia. Eta teh tadi teh tah naon kitu ngaranna ngangon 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 wali teh na. Didatangan ku Ki Hasan Basri guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Cek muridna kadatangan ku mama bunga gunung sekitar ieu Baghdad di Baghdad. Hasan Basri ti Baghdad Basra. Gunung sekitar ieu laluhur tapi hate kuring leuwih bungah leuwih luhur kadatangan ku mama alhamdulillah. Di deuleuh ku mata zahir di deuleuh ku mata batin ku Ki Hasan Basri beurapih
geus bener-bener lillah segala rupa namagahan ngajina lillah, berjamaahna lillah, kadatangan tamuna terus bae lillah diperhatikeun ku Ki Hasan Basori. Bagus. Geus datang ka pangkat kawalian anu optimal sempurna. Datanglah ka waktu dahar sore. Kitu dahar, roti aya segala aya macam-macam aya. Pas deuk dahar aya tukang menta-menta. Assalamualaikum. Assalamualaikum didele. Wah, Habib murid. Hampura guru. Mana? Ke. Dicokotan tah naon-naon nu aya. Roti nu aya di dinya tilu geledek dibikeun ka tukang menta-menta. Aya lauk, daging ayam segala rupa dibikeun, aya sanguh dibikeun. Sedangkan Ki Hasan Basori teh duaan deui mawa batur, jadi tiluan di dinya. Pas rotina tilu dibikeun kabeh. Cara rijing di hareupeun meja kosong. Cak babaturan teh. Cenah wali ieu murid mama. Kayak gitu. Mun nya ge wali atuh meureunan kudu ngahormat ka urang. Bener ge aya baraman atuh lah dibikeun kabeh. Oh, ya mama nilai sangkir. Ya mah tinggal ngelapan bae. Jadi gajan basari nama cicing bae. Cek babaturan nu saurang ngajak saurang deui. Kei. Ieu tadi urang geus gahayal dahar. Diisup geus dahar. Pas deuk dahar kudu dibikeunan kabeh. Tah ieu teh wajar henteu mun disebut wali nyana. Pancen acak kiai tadi diimahyu urang zarah ka murid kula nu geus jadi wali. Kula mah tuh percaya bae, mun nya ge nyana wali minimal dipotong-potongkeun. Urang sapotong nyana sapotong, ieu mah beak kabeh. Ya wali kos kieu jeung nya. Itu dihormat urang nu geus puguh, dihormatna jadi henteu dihormat. Jasan basori kieu. Aing geus can ngarti. Jasan basori teh wali gede. Aing geus can ngarti jakeun. Tapi ku aing dileuleuh nya teh wali. Geus pokona mah teu misleuk bae teu murid aing teh geus diangkat jadi wali. Tapi emang ge ieu kos kieu mah nyaho jakeun. Tapi ngarti. Keur gumreng bae. Ai eta mah fakir miskin teh eta di luar assalamualaikum aya tiluan di bere kabeh atuh seserian. Wah hehe bose betul cak baturna pan nu disuguhan urang nu dahar nyana. Pan ieu kos kieu ngaranna waduh teu beres sakeuna teh. Nu dua mah ngomong bae tapi Ki Hasan Basori mah ngan saukur kitu ngan ngiceun ka harti. Tetep aing ngiceun ka harti. Jol bae tah Ki Habib teh datang di hare. Emang teu dahar. Cenah-cenah ke dahar naon kayu di dahar ngan teu ngaromong di hatena masing-masing di hatena masing-masing ye ke sakedeung deui urang dahar nikmat luar biasa kakarak ge ngomong kos kitu tarojo assalamualaikum kumsalam cek Ki Habib teh waduh ya alhamdulillah. Ah, kula kamari ieu boga panyakit teh cageur. Cek manehna ta ieu kula mah terima kasih jasa yeuh, mawa roti, mawa sangu jeung duit-duitna. Cek Ki Hasan Basori tuh eta meureun. Ieu. Dibuka ku Ki Habib datang. Sedangkeun nu tadi teh keur diberean teh aya keneh nyesa roti hiji deui dibikeun tadina opat nu tilu dibikeun nu hiji henteu sebab nyana pantiluan pribumi saurang nu dibikeun nu tilu nu pribumi mah henteu hiji pancak anu saurang teh eta ngan hiji doang mun kurang di dahar ku tiluan kurang jadi geus lah urang daripada urang kurang dahar mending teu dahar kabeh. Kan gitu, begitu datang tak tabu diumbrakeun di meja. Cek misal urang deh tadi mah bikin kabeh eta rotinya. Ya ieu loba jasa pan moal ka dahar eta. Tuh cek Ki Hasan Basori kaluhuran murid aing berarti nyana geus nyaho. Ieu nu mantak dibikeun kabeh bakal aya gantina leuwih bagus.
Tah eta teh murid leuwih luhur tibatan guru. Guru na mah jadi wali na setahap dengan seukur sakieu murid na mah geus pawara. Geus nyaho nyana nu mantak dibikeun ka bete lain moal digantian di jalan beureun geus kaambeul. Geus kaambeul. Wah, ieu menu geus aya di jalan ieu menu ieu. Eta mantak kieu gasan mah sori beres dahar nyana terus bebeja ka muridna. Be, ya mama, di mama mama ku anjen, di guruan ku anjen, tapi mama ayeuna deuk nanya ka anjen. Ya mah nu mantak kajung ngaluhuran ti mama datang ka nyaho di jalan ieu geus kaambe ku anjen teh ieu rahasiana naon. Sakali ditanya dua kali teu rek ngajawab demi Allah make wallah wali mun geus make wallah geus bae teu daya teu upaya. Kulantaran mama make sumpah kula bisa ngaluhuran mama, kula mah ieu eueuh sama sakali cinta dunia. Jadi kula mah sama sakali jang dahar ge geus teu hayang-hayang acan. Ai mama mah memang geus cinta, teu cinta kana dunia, ngan kadang-kadang mikiran jang dahar keluarga. Aya mama mah kos kitu saeutik, kula mah geus teu saeutik ketika acan. Geus eueuh bae pokona mah dinolkeun urusan dahar mah. Eueuh sabakatul hibal-hibal acan ti dijana. Jadi kuari kula ngaluhuran mama. Tah, jadi dunia ngahalangan kana pangkat urang. Satungtung urang ngejar dunia, satungtung urang cinta dunia, kajenting elmuna saadag-adag moal diangkat di hiji makom, di hiji hal diangkat jadi wali moal. Jelema diangkat jadi wali teh ya, geus resep kana dunia. Satungtung resep kana dunia, na ieu moal diangkat jadi wali. Ieu keur kabelah dieuna. Makin cinta kana dunia makin jauh jeung Gusti Allah. Cinta jasa kana dunia jauh jasa jeung Gusti Allah. Datang ke resep jasa teh nyaho nu halal nu haram. Yah, ieu mah geus jauh lagi, jauh lah deui. Datang ka ku gara-gara cinta dunia pangeranana ge nu asli Allah nu nyitakeun langit bumi katut kesina nu ngahirupan nyana. Anu nyaatkeun nyana endahan teu disembah, nyembah ka patung, nyembah ka batu. Nauzubillah min zalik ilah lahum syarabun min hamimin wa azabun alim bima kanu yakfurun. Kusebab kufur di alam dunia na siksa kejaga. Mantak urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin, urang mah iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinggal urang ngalaksanakeun perintahanna hayuh urang lalaunan mantepkeun jauhan larangan-laranganna. Nu sok daek ngaji mah rada deres, tapi nu jauh ti pengajian. Usum natalan milu ku ari natalan. Usum taun baruan milu taun baruan. Lamun ngan sakadar lu natalan jeung taun baruan dan Kristen doang moal macet jalan. Nu ngamacetkeun jalan, nu ngabacetkeun jalan anak-anak ki haji termasuk ki hajiin. Tanya lagi milu tahun baruan, milu kitu natalan. Masya Allah, padahal mun urang nyaritakeun natalan eta teh ngan sakadar, ngan sakadar itu penyelewengan, penyelewengan tamang deuk ngagejeburkeun, ngagejebruskeun urang. Eueuh ti ditu Natal-natal di mana tamah ayana ti zaman paus tamah. Eueuh perintah ti Kanjeng Nabi Isa na teu aya natalan. Natalan teh mengenang kelahiran Isa teh dititah. Jeung teu aya tamah ti ditu Natalan kudu dikitu-kitu andai kata endeuk mengenang kelahiran Isa Al-Masih teu kudu make rumbe-rumbe teu kudu. Jeung natalanna teh moal jauh ti Islam pasti ngagungkeun ka Kanjeng Nabi Isa. Pasti tahlilan, pasti maca-maca Taurat atau Injil nu asli. Kan geus eueuh Injil nu asli nu kuari mah. Eta mah geus tahrif kabeh oge. Urang kuari katipu nyana natalan milu rame, nyana taun baruan urang milu macet Jakarta macet, Puncak macet, Cianjur macet, Sukabumi macet. Ieu pan lamun Kristen doang mah moal macet. Berarti budayanya na ieu geus merambah ka urang. Nauzubillah min zalik wa min zalik. Nah iyalah kudu dipikirkan kurang. Nu geus bebeja ka kula kuari nu geus bebeja ka kula yeuh anu leungit pamajikanana nu geus tilu poe, nu leungit anakna nu saminggu, anu geus leungit pamajikanana ieu mah nu leungit anak mah geus loba jasa tamat, nu leungit pamajikanana ieu sekitar urang, sekitar Balaraja, sekitar Tiga Raksa, Cikupa, Pasar Kemis, Kemeta, kecamatan-kecamatan Tangerang Barat lah ieu nu geus leungit pamajikanana beneran lain lalagaan. Ndak ka mana ieu teh pasti untuk tahun baruan. Geus dibokingnya nambeureun ku Korea, ku bule.
Ya Allah, aku lagi milu prihatin. Ditanya aku lah salakina, ya nu boga anak sabaraha, nu boga anak dua, ya nu boga anak tilu, ya nu geus boga anak, aya nu geus lila cenah berumah tangga nangan teu boga-boga anak. Laleungit coba ieu. Ke gerage, beres tahun baru maruncul deui. Periksa coba papalangka kanana gua. Coba ngagedean tah teu coba. Masyaallah. Baheula mah urang ngadenge tahun baru, ngadenge Natalan teh di kota, ku ari mah ka urang. Ieu kakara kos Kiki anu kakeu tahun berikutna, tahun berikutna, tahun berikutna. Sesuai jeung Kangjeng Nabi, mamin zamani illa bado sarun, beki goreng, beki goreng, beki goreng, beki cilaka. Urang mah ku ari geus karolot, masih kene bisa menikmati ayat-ayat. Wallahu alam kaharepna, zaman anak jeung incu urang, masyaallah. Geus hararese lain lalagaan ieu mah. Zaman urang baheula keur leutik TV, geus saukur make aki. Eueuh aki, geus hese teu bisa nonton TV. Kebelah dia nak, ngeus make eta naon gara colokan. Kuari wa TV di bawa-bawa. Ngeus make 3G, ngeus make BlackBerry. Kuari geus aya sistem anyar deui. Wah, geus sagala rupa canggih kuari mah. Ngeus kadugalan-kadugalan, kagorengan-kagorengan di bawa-bawa terus setiap saat ka kamar mandi, di jalan, di mobil dan lain sebagainya. Mopo ka Gusti Allah. Ia kercarita zaman urang ayah keneh urang isuk pageto anak jeung incu urang mun eueuh kiai nu teger engkeng de kumaha kiai geus balalangkrut kabeh kos kitu kabeh ku Gusti Allah geus dinonaktifkan Gusti Allah jasa rua kiai jeung lain kiai batur geridit nyana leuwih hebat geriditna batur nyen proposalna hiji nyana mah 5 berarti cinta dunia na luar besar ngelempeng-lempeng jeung nasehatan anak incu urang coba naudzubillah min zalik wa min zalik. Sementara eta budaya-budaya Kristen, budaya-budaya Yahudi geus merajalela luar biasa. Isuk pageto pembangunan-pembangunan di dieu perumahan luar biasa. Nu geus bae ku urang, deuleu sumarekon, deuleu BSD, deuleu perumahan-perumahan kitu. Ha, geus teu menyatu jeung agama. Api lain imah ieu jeung imah ieu teu wau. Hirup geus masing-masing. Al-Qur'an ngan sakada jadi koleksi di luhur lamari doang, dibaca teu pernah. Komo dilaksanakeunan mah? Nek kumaha sekeliling urang ye perumahan-perumahan-perumahan lain ulah mun urang ningali motivasina sangat bagus tapi kandas agama. Pemerintah geus teu bisa dipercaya ku urang, teu bisa dipercaya di bidang agama. Nah, dek mana aja pemerintah ge ancul-anculan kos kitu atuh. Pemerintah geus acak-acakan, MUI geus acak-acakan. Kuari geus kanyahoan aya sababaraha perusahaan anu make barang haram MUI make label halal haram halal haram halal keneh. Geus sabaraha coba. Tapi kok teu dilaksanakeun. Di samping eta deui aya nu lain perusahaan-perusahaan gede, perusahaan-perusahaan semacam perusahaan baso, semacam perusahaan-perusahaan nu kaskara itu, ieu teh aya campuran-campuran barang haram ketika didatangan mah kadinya nyana nyaritakeun halal padahal make barang-barang anu haram. Ieu teh geus lain lalagaan di urang. Neuk kumaha geubah kahareupna ieu? Ieu geus carita teori. Iwati urang muntayang ka Gusti Allah. Gusti, mudah-mudahan anak incu urang disalametkeun ku Gusti. Dibere engke nu mawa petunjukna kiai anu lurus, kiai nu bener-bener nu ningalina Allah Subhanahu wa taala tanpa aya embel-embel nafsu jeung dunia. Amin ya robbal alamin. Gusti Maha Kawasa. Tapi lamun urang ningali sejarah, sejarah Kangjeng Nabi istimewa, zaman Sahabat sangat istimewa, istimewa, zaman Tabiin istimewa, setelah Tabiin geus mulai rapuh. Ya, 500 tahun Hijriah bangkit deui zaman Raden Patah. Tidinya teu kebel kurang ti sahabat. Ti harita can pernah bangkit deui datang ka kuari. 1400 can bangkit deui. Kakarak endeuk kamari lamun nyaho sejarah kamari tinggal salengkahan deui. Ketika Saddam Hussein jeung Osama bin Laden berjuang tinggal salengkahan deui. Runtuh Kristen jeung Yahudi. Tetapi Allah encan menghendaki bunuh Saddam, bunuh itu Osama bin Laden. Kuari bangkit deui. Encan kamari teh lamun nu sangat mengamati perjalanan Osama bin Laden jeung Saddam Hussein, dua manusia eta ngejungkel Kristen, ngejungkel Yahudi. Di urang teh kurang lantaran informasi dati ditu teh dikaburkeun dikaburkeun dikaburkeun. Teu meunang urang mencintai itu. Teu meunang urang teh terus mengikuti. Teu meunang lantaran urang bertekuk lutut
ka Amerika. Nah, kuari geus, encan, kuari keur bujurna rarame na kuari teh. Urang mah teu paham ieu teh, perseteruan antara Palestina jeung Israel teu paham, Syria teu paham, Mesir teu paham, nu paham teh ngan saukur kikituanna mah horeng di jerona mah keur main anu dahsyat luar biasa. Mentak geus, urang kuari mah ngadoa bae andai kata Gusti eta memperjuangkeun agama kitu bae. Nyuhunkeun dipuntayangan ku Gusti, nyuhunkeun dibere kakuatan ku Gusti. Iwal tikit. Lamun di jerona lain kenakalan-kenakalan agama, maknya orok diberondong, drat, naon salahna? Maknya ibu-ibu diberondong, drat, naon salahna? Naon kasalahanana? Di Irak maknya atuh perang kos kitu dedet-dedet masyarakat kabeh. Agama lantaran boga sejarah moal kaluar ti 10 negara sejarah. Sejarah Islam dunia moal kaluar ti 10. 10 begitu diamati teh, satu Syria, nomor kedua Mesir, nomor ketiga Baghdad, Irak, nomor keempat Iran, nomor kelima Turki, nomor kegenep enam Yordan, nomor ketujuh Yaman, nomor kedelapan itu Palestina, kesembilan Israel, terakhir Mekah jeung Madinah. 10 negara. Tiangan coba ge ditafsir-tafsir, hanya 10 negara. Urang carita Kangjeng Nabi Adam di ditu, carita Kangjeng Nabi Idris daerah ditu, carita Kangjeng Nabi Nuh di ditu, carita Kangjeng Nabi Ibrahim di ditu. Oh, kacaritakeun sugan aya hiji nabi lahir di Cangkareng, aya lain nu kamari mah. Cangkareng. Emang isin ngadengan aya nabi lahir di Cangkareng. Masya Allah, masya Allah. Eh, berak ngarana teh ya. Ya Allah, teu pantes jasa. Tuh gimin. Ingat KM jat pisan, KM jat. Berang gagang jing Nabi Muhammad mengenang yang jasa. Ya Habibi, ya Muhammad nimat cek. KM jat ya, mengenang KM jat. Coba nu eta. Ya Habibi, ya tuh gimin. Ayah beta KM jat. Sakitu nama, masya Allah. Nah, mal kaluar tadi nyata teh sejarah. Urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim, Syria berarti Syam. Urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Nuh, Turki berarti. Urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Ayub, Baghdad berarti. Urang nyaritakeun Kangjeng Nabi kitu Yunus, Nenawi, sarua Baghdad. Kuburan-kuburanana masih araya kene, aya kene nu mantak. Kuari lamun urang ka Baghdad moal mah 10 poe zarah aya beberapa nabi. Urang ka Syria aya sababaraha nabi, ka Turki, ka ditu ka Yordan. Encan kuburan-kuburan para sahabat. Masya Allah moal kaluar ti negara eta. Nyaritakeun urang berbagai tafsir, nyaritakeun Kangjeng Nabi Nuh eta caah di mana, gunung judina di mana. Geus araraya kabeh di negara itu, kabeh turun. Urang mah kadieu zaman harita mah encan aya. Encan aya Cikupa, encan aya. Encan aya Pasir Gadung, encan aya. Lah anyar tamah kos kitu. Tetapi lamun kurang diamati Indonesia nu anyar. Tahun 500 kakarak bedah Indonesia zaman Wali Sanga, tapi kuari termasuk negara terbesar Islam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ieu le pohara. Indonesia teh pohara Islam nu poh pang loba-loban. Cuman kuari mun ngukur kualitas, masya Allah, ngan tetep bae urang mah mun tayang jaya baheula pejuangna para wali Allah, janyana mah pan teu maot. Mantak begitu Muhammadiyah ngaharamkeun ziarah, bangkit bangsa Indonesia ka orok-orok hayang zarah. Meunang saha eta mun lain meunang Allah mah bisa. Wah bae zararah, penting mah zarah bae salat gitu. Timbal pagede-gede, oh masalah. Ya Allah, ya Rabbi, leyelah lalakon dakwahna Kangjeng Nabi make metode anu rapih langsung ti Gusti Allah. Ketika itu teu beres indit ka Gusti Is datang deui rapihan manusia sangkan ulah ka neraka. Itulah konsep dakwah teh. Bebener jelema teh tuduhkeun jalan anu lurus. Ieu meunang ieu teu bejakeun. Ieu wajib, ieu sunah bejakeun. Ieu makruh, ieu mubah bejakeun. Ulah eureun-eureun tanpa aya embel-embel muatan selain daripada dakwah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere kuat. Pemerintah urang mudah-mudahan diberi teger,
dibere lurus jeung adil, para kiai nage mudah-mudahan dibere kararuat ku Gusti Allah, sehingga bumi pertiwi Indonesia makmur, kuat agamana, kuat negara jeung bangsana, sehingga urang kabehaen ada dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Dibarokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillah ajma'in. Min ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma ahdina siratal mustaqim, Allahumma ahdina siratal mustaqim, Allahumma ahdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah.